Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ilal ladzina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata. Al-ayat. Wallahu a'lamu bi muradihi. Alam tara anata orang ningali nah ningali anjeun kasep Muhammad ilal ladzina kajal-jalma qila anu diomongkeun lahum kaladzina kufu gara-gara aranjeun kabeh nahan aranjeun kabeh kufu jaga hasil aidiaku ka tangan-tangan aranjeun kabeh tina perangan jalma kafir lama tolabuhu bima kata adalah kufailahu nalika eta jalma-jalma marenta kana perang lama tolabu nalika marenta eta jalma-jalma karena perang maka dia adalah kufari lahum karena memang kajari ditibakan ku jalma-jalma kafir geus di luar atas dan sebagian atau sekumpulan para sahabat tingali itu jalma-jalma anu tadina geus usul ka kanjeng Nabi geus lah iki kitu makin perang bae marenta supaya perang waqimu jeung kudu ngadegkeun aranjeun kabeh as-salata kana salat wa atu jeung ngamalkeun aranjeun kabeh az-zakata kana zakat. Perintah terus falamma kutiba alaihimul qital idza fariqum minhum yakhshawna an-nasa ka khasyatillah falamma kutiba maka tatkala diparlukeun alaihim kaita jalma-jalma nan al-qital perang idza tadina nalika diparlukeun nama perang aya panggilan perang fariqun alis golongan bulan hukum di eta jalma-jalma eta yaksyauna pada mikasieun di jalma-jalma an-nasa ka manusa ka jalma-jalma kafir azaban fil qatli ka khasyatillahi seperti sieunana eta jalma-jalma ka Gusti Allah kana siksana Gusti bahkan wa asyadda khasya atawa leuwih sieun ka jelema batan sieun maranehanana ka Gusti ari tadina mane marenta we ka kanjeng Rasul hilang perang begitu datang perintah perang aya panggero pikeun ngalaksanakeun perang teu kancing sieun ku jalma kafir teh ngelehkeun sieun manehanana ka Gusti siga sieun ka Gusti Allah bahkan sieun keneh ka jelema mata ka Gusti sieun keneh ku musuh tadi nawani ge jadi ciut tapi enggak boleh pakarik ka ngomong teh geus oh ya ayo ayeuna nah alasan we gitu tah sieun atuh ayeuna mah ani ngajak bae teh barento teh wa qalu jeung ngomong eta jalma-jalma anu diajak perang nu tadina mun talarik pisan ngomongna aya perang ari pas
nalika turun perintah perang itu kalah ka loba alasan da sieun pae itu jasa Rabbana di pangeran Nabi ngomong nanti itu lima tu padahna kata mabukeun Gusti alena ka kami alkitab kana perang atuh nahan Gusti atuh kuring mani kudu perang sagala laula akhartana ila ajalin qarib laula akhartana halla akhartana cek urang mah nahan teu ngasilkeun Gusti na ka abdi padahna atuh ila ajalin qaribin kana ajal anu deukeut atuh nyameureun tarek pae kayaknya Gusti nah atuh teu dibere kasempetan deui umur anu leuwih panjang da cek manehna geus sae perang sigana pae we resiko teh sieun pae sieun ku jalma kafir tadi zamane semangat ngomongna tarik dari turun ayat perang kalau alasan ciut hatena kul bejakeun panjenengan kasen Muhammad ka eta jalma-jalma anu model kitu ya mata dunia ari kasenangan dunia perkara dipake senang di dunia atau sesenangan di alam dunia eta qalilun ayin tilal tanah saeutik tereh bea bakal bea kasenangan dunia muawila jeung teu pira jeung teu pira manisieun misahan dunia teh sieun misahan ieu dibere jalan pisah hideung dibere jalan di surga geus tinggal cok ka surga bener moal saeutik betul lain da sieun misahan kana kasenangan dunia hirup di dunia mah senang moal sabaraha senang jeung moal lila senang jeung moal senang bae ya lamun senang pasti aya pusingna bahkan biasana loba pusing mah jeung senang pasti capek di dunia mah jeung moal sabaraha deui senangna teh moal sabaraha terus moal salilana jeung moal salilana pasti aya eureuna itu kasenangan dunia dek naon dek pokona mah di dunia mah saeutik wal akhiratu jeung ari akhirat surga anu jadi tempatna sakabeh kasenangan eta khairul leuwih hade liman pikeun jelema ittaqwa anu sieun eta jalma kana siksana Gusti Allah kunaon ku gawe sieun ka Gusti Allah teh bitarkiban siat ku ninggalkeun maksiat ka Gusti Allah kesenangan akhirat moal bisa dibandingkeun dengan kasenangan dunia lain ari ngabandingkeun dua perkara teh nu kira-kira henteu jauh teuing nya teh ngabandingkeun dua perkara ieu kasenangan dunia teh dibandingkeun jeung kasenangan akhirat nya mah ieu jauh teuing terus teu moal bisa kabandingan di akhirat mah senang nasalilana moal kaselang kudu senang jeung kagila-gila senangna moal eureum tina senang beda jeung di dunia wala tuzlamuna jeung moal didzalim ieu jalma-jalma artinya ku dikurangan ganjaran tina amalna fatilah kalawan saukuran puluh korma dina hadiah
setiap amal hade nu dilaksanakeun di mana-mana sah jeung teu digorogotan ku hama pasti bakal kapanggih kena di akhirat. Yang penting kahiji sah heula. Kadua ulah digorogotan ku hama. Da loba hama anu ngagorogotan teh nya. Geus jadi amalanna mah gitu, geus jadi hayang jadi oge teh rada hese, geus jadi geus beres. Jaga supaya ulah ku aman. Lamun mulus amanah maka saeutik-eutikna amal ieu pasti bakal kapanggih engke. Jeung biasana anu mulus teh anu leutik amal. Amal teh mah awan pisan pokona mah tina amal teh. Mun arek sedekah ge. Ya sedekah teh kan kahiji bahan nu disedekahkeunana. Urang teh diusahakeun di halal geus. Beres, halal bahan sedekahna. Geus halal bahan sedekahna, cara sedekahna. Nah, di cara sedekahna anu narima sedekahna ditujukkeun ka mana. Geus beres sedekahna, kadituna dijaga gitu tina hama. Dan sedekah eta ganjaranna bisa lebur ku mantu jeung adat. Ya. Nah, itu teh bisa. Tuh, jadi saeutik-eutikna amal moal leungit pasti aya babalesna teu di akhirat teh moal aya leungit ti Gusti Allah. Salahnya Sallu ala nuri Ahmad nuril manazil ya Muhammad ya man khuliq min nur